Toleng, lamun si bibi ulah dipaehan, sia ku aing rek ditalian. Bebaskan heula si bibi, sia heula ka dieu. Atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Urang neraskeun hanca dongeng. Dinten ieu aki bade medar carios Rusiah Tanah Warisan bagian anu ka-38. Carios anu katunda harita teh tukang warung di Talikung di Buruan pikeun mikat si Toleng jeung Ahmad. Kumaha terasna ieu carios? Sumangga nyangakeun dongengna. Heuleut sawatara waktu, anak buah Ki Gorda geus anggeus naeur cai. Cai dibawa jeung saengna ka buruan. Cakakak Ki Gorda seuri terus kaluar deui ti warung. Ulah waka dibanjurkeun euy. Keun heula, tungguan sakedeung urang tanya heula ku dewek. Meureun tiis manten caina Kang. Engkena kawas si Abu Nawas. Lah, moal da sakedeung. Rob Ki Gorda jeung anak buahna ngariung ka si bibi, kabeh nulak cangkeng bari molotot. Si bibi mani ngadegdeg geus eueuh harepan kana salamet. Si bibi geus teu mikirna naon deui. Ayeuna mah kari pasrah, rek kitu rek dikieu oge kumakarep. Hei, Bi, ayeuna mah waktu nangan saeutik deui ye. Lamun bibi teu ngabejaan ka kuring, nyawa bibi bakal ngalayang. Tah tenyo, cai ngagolak geus sayagi dina seeng. Eta teh ngahaja nyadiakeun pikeun ngamandian bibi ngarah bersih. Sok jawab, di mana ayana anak bibi anu tadi teh? Lamun eta budak dibikeun ku bibi, bibi tangtu salamet tur bisa ngawarung deui. Tapi lamun teu mikeun atawa teu nuduhkeun, kocor sia. Hehehe. Bener Kang. Podaran we lah. Pokona mah teu beunang anakna, podaran indungna atawa bibina. Keun bae da sarua bae. Pokona mah hana cara kadata sawala. Anakna bahula, bibina kudu kabawa. Tah, kitu Kang. Cicing sia dira, pipiluun wae sia mah kumaha dewek we. Heueuh atuh, sok lah. Mani ulah ngomong sakitu oge. Hei, Bi, kunaon kalah jempe? Kunaon tungkul wae? Sok, jawab. Gado si bibi didangheakeun. Atuh si bibi teh tanggah. Katara panonna geus ceuleuyeut, asa eueuh harepan kana hirup. Tapi pok ngomong tandes. Aden, bade maehan ka bibi mah mangga bae. Asal geus kersana Allah nu Maha Kawasa. Bibi mah pasrah. Perkara budak nu tadi, bibi mah da leres teu terang. Naon anu rek dibejakeun, lain anak bibi. Naon? Belegug sia. Nah dikira aing teu ngarti, apan tadi ngakuna alona si bibi. Malah make jeung daek mangalakeun cai sagala. Lamun lain anak bibi mah, da moal daekeun atuh. Nya teu nanaon ari keukeuh moal ngomong mah. Ngan meureun ieu cai dina seeng. Kapaksa rek dibanjurkeun. Bibi mah pasrah ka nu Maha Kawasa. Sabab kanyaho jeung pangabisa bibi ngan sakitu. Ki Gorda kacida amekeunana lantaran geus teu bisa kitu kieu. Si bibi kalah pasrah. Ret ka anak buahna, rek nitah ngabanjurkeun cai panas ka si bibi. Tapi memeh pok aya anu ngagero ti beh kidul. Hei, batur. Keur naraon eta teh euy? Nah mani ngariung di buruan, keur ngadu muncang. Miluan euy.
Uing oge hayang ulin oi. Hehei. Ki Gorda ngarenjag, tapi campur jeung bunga. Sanajan can lila papanggih jeung si Toleng oge, manehna geus apal kana omonganana. Nepi ka iraha bae oge moal poho. Ret ngaliuk, malah baturna oge ngaliuk kabeh. Ana bre, aya anu datang duaan, anu tayalian, iwal ti Ahmad jeung si Toleng, anu geus nepi deui ka dinya. Lempangna salse, kacirina suraseri teu aya kasieun. Teburung datang anak setan teh. Geus euy, si bibi antep. Ayeuna mah urang ngepung si keet. Keheula Kang. Ulah sok sologoto. Newak kitu bae mah moal beunang. Sabab ku akang oge geus kanyahoan pangabisana. Hiji-hijina jalan, iwal ti kudu diancam, mun can diringkus kokodna, si bibi ulah waka ditinggalkeun. Kitu ceuk sabda. Manehna mah geus eueuh kawani lamun kudu adu hareupan jeung si Toleng mah. Bener Kang, kitu tah ulah sologoto. Tenang we lah. Nu penting beunang. Nah dikira aing rek belegug kawasia, moal deuleu dira. Disentak kitu teh dira jeung sabda teu ngaromong deui. Terus mundur bari kekeureuceman. Baturna anu sejen oge malundur, eueuh anu wani ngomong. Sedengkeun Ki Gorda melong ka si Toleng anu beuki lila beuki deukeut. Anak setan, gancangan ka dieu sia. Yeuh tenyok ku sia. Tah si bibi rek dikulub ku aing. Cai panas geus sadia. Kituna teh bari nunjuk ka si bibi anu geus ditalikung dina patok. Ahmad kacida reuasna lantaran geus nyata Ki Gorda jeung baturna teh datang deui ka dinya nyaan bener-bener hayang newak manehna. Kumaha Kang? Eta nu gelo teh ngancam deui wae. Cicing Mad, kumaha uing we lah. Nah ada moal sieun, tapi aduh itu si bibi tukang warung di kitu-kitunya. Kumaha aturanana ieu teh oi? Be. Kasalametan si bibi utamakeun Kang. Hayo urang deketan. Si Toleng jeung Ahmad ngalengkah lalaunan. Ngadeukeutan ka si bibi anu ditalikung dina halu. Sedengkeun Ki Gorda jeung anak buahna ngariung di dinya, cai dina seeng can dipiceun. Reg si Toleng eureun. Jelema, ieu si bibi rek dikumahakeun. Naha anu teu boga dosa bet disiksa? Teu bener euy, salah eta teh. Naha bet ngabarerang kanu teu boga urusan? Kumaha aturanana ieu teh? Sia kakarang ngartinya, yeuh aing teh boga uteuk deuleu. Sia bisa init ka mana wae, tapi moal burung kanyahoan ku aing. Tah ayeuna kari milih, mending taluk ka aing, atawa rek nandonkeun nyawa si bibi. Ki Gorda nunjuk deui ka si bibi tukang warung. Sedengkeun anak buahna geus cugceg kana pakarang, bedog manirangseb. Katara seseukeutna ting burilak. Jelema, si bibi mah ulah dibabawa, da teu bogaeun dosa. Lamun maneh ngewak ka uing, nya uing we kalian mah atuh. Nah, mamawa kanu sejen, teu bener teuing. Bisa sia ngomong. Tapi meges gandeng. Aing mah teu hayang ngadenge. Ayeuna mah kieu, lamun si bibi ulah dipaehan, kadiekeun kokod sia rek ditalian ku aing. Sakalian jeung maneh budak koplok. Bari nunjuk ka Ahmad. Bebaskeun heula si bibi. Sia heula ka dieu. Aduh, naha mani maksa euy. Nya heug atuh ari hayang kitu mah. Tapi awas.
Lamun uing geus di talian, adi uing di talian, heug si bibi teu dibebaskeun, ulah nyalahkeun ka uing, lamun di dieu loba hulu ting gulutuk. Wah, dikira aing rek sieun, hayo ka dieu. Jang, wayahna nurut euy. Keun lah, nyelehan we heula. Biasana oge anu boga lalakon mah sok eleh heula. Ahmad heraneun lantaran batur mah keung diancam kitu teh. Ari si Toleng mah kaduga keneh seuri. Atuh Ahmad oge gede hate nenyok kitu mah regreg jeung percaya kana kakuatan dirina yen engke bakal bisa bebas. Anu penting mah si bibi salamet heula. Urang teh kapaksa serah bongkokan deui nya Kang. Ih, lain, ieu mah nulungan si bibi. Montong ngomong wae sia, gandeng, yap ka dieu. Nyapek euy. Saha nu nyapek ha? Munding. Heab, hate Ki Gorda panas. Tapi teu loba omong deui, gancang mere isyarat ka anak buahna. Sangkan gura-giru nalian si Toleng jeung Ahmad. Rob kabehanana maju, cugceg nyarekal si Toleng jeung Ahmad, terus leungeunna dikatukangkeun, ditalian pageuh pisan, si Toleng muringis. Aduh, alah ieu, ulah tarik teuing euy, ngajedog sia, pan ieu ge cicing atuh, dawing mah teu lumpat, nya kudu kumaha, maneh hararese, nanaon teh, aduh alah, ulah ngadupak bujur sia, getek deuleu, bisi hitut. Mun teu jempe cocokan sungutna, gandeng. Ceuk Ki Gorda bari molotot, amekeun pisan ka si Toleng teh. Heug atuh, rek jempe ah. Jempe sungut, gandeng cenah. Kaplok pipi si Toleng aya nu nyabok, amekeun meureun pedah ngomong wae. Si Toleng ngareret, breh nu beke nu nyabok teh. Panonna molotot keneh ka manehna. Ku si Toleng dicirian, engke lamun aya kasempetan rek dibayar. Itu cek pikirna. Ari Ahmad mah teu loba pamola, manehna kapaksa pasrah nuturkeun ketak si Toleng. Akhirna si Toleng jeung Ahmad teh geus nyandang tatali. Teu bisa hojah ayeuna mah sabab dijaga ku lobaan. Dirajeng sabda geus ngabar-ngabar bedog. Lamun salah perhitungan mah bisa cilaka. Ari Ki Gorda marah mai ayeuna mah lantaran musuhna geus beunang deui kakeheul anu tadi kaubaran. Tah, euy, teu burung beunang cucunguk gelo teh. Hayo euy, urang balik. Urang setorkeun ka guru. Hayo Kang. Koplok, lempang sia. Mun teu lempang digusur ku aing. Jekuk dira najong bujur si Toleng. Aduh, nyeri burung. Awas sia. Engke dibayar ku aing. Aduh, ieu ceuli mani nyeri. Dasar jelma sinting. Ditajong bujur kalah nyeri ceuli sia. Ya heueuh uing mah kitu. Nu hitut bujur nu era beungeut. Hehei. Tong diajak ngobrol dira. Antep jelema sinting mah. Gandeng tuh disada wae. Si Toleng jeung Ahmad disurungkeun, dipaksa sina leumpang. Atuh rada hararese lantaran si bibi can dibebaskeun. Ahmad mah ngalieukan we ka si bibi teh. Malah mah pok nanya, ieu teh kumaha Kang? Nah teu luyu jeung perjanjian, itu si bibi ditalian keneh. Kumaha aturanana ieu? Heueuh. Kumaha ieu teh euy? Nah si bibi diantep wae. Ih, kehola, uing mah moal wakangalengkah lamun si bibi can dibebaskeun. Ulah sok jalir janji Kang. Goreng jalir janji teh. Ciri-ciri jelema munafik. Heup.
eureun heula. Teu kaci kaya kieu mah. Ngomongna kitu teh si Toleng mah terus eureun, malah mah mali ka tukang. Geduk kana dada aya nu nonyok, maksa nitah maju, tapi si Toleng tetep ajeg. Bangsat, kunaon lo bating lelewa, ha? Lamun sia hayang salamet, lempang sia. Kajaba lamun hayang kojor, aing moal asa-asa nyabut nyawa sia. Ki Gorda mani bolotot bari kakerot. Aduh, eta ngomong mani rarangu kitu. Anu bisa nyabut nyawa mah malaikat Ijroil, lain maneh kan. Deuh, suaban ngomong teh, sok ngaleuwihan pangeran. Hayang nenyo buktina, sia dipencit ku aing. Serepet Ki Gorda ngalugas bedog, mani ngagurilap seseukeutna. Atuh puguh we si Toleng mani ngajenghok, bari unur-unuran muringis. Sedengkeun Ahmad mah teu loba pamola, manehna can manggih akal teuing kudu kumaha supaya bisa bebas. Keheula ulah waka hayang mencit uing. Da moal aya gunana. Uing rek nurut kana parentah maneh, tapi bebaskeun heula si bibi. Alah, sia teh rek marentah ka aing. Lain marentah. Apan maneh anu tadi janji. Tapi naha make teu dijalankeun. Jalir sia. Kehed. Mending lempang atawa mending dikadek. Rugi. Lamun kudu lempang teh. Hayang digandong aing mah. Setan teh. Dira, sabda. Gusur euy. Dira jeung sabda maju. Kep nyekeleungeun si Toleng. Terus dibetot rek digusur, tapi mata kaget. Berat alah batan ngagusur batu sagede telebuk. Make tanaga atuh belegug. Moalnya ngagusur jelema sasi kitu becus. Dasar belegug. Berat Kang. Mustahil koplok. Sok kuduaan, make tanaga. Dira jeung sabda ngabijilkeun tanaga. Metot leungeun si Toleng nepi ka ti beberegeg. Urat beung nepi ka ranteng bakat ku bedas. Tapi si Toleng teu usik-usik acan. Tetep nangtung yang hareup ka palebas si bibi anu masih keneh di talian. Nenyok itu Ki Gorda kaget sabab kumanehna oge kaciri anak buahna nu duaan geus ngaluarkeun tanaga gede. Tapi si Toleng tetep teu usik-usik. Ayo, tarik, make tanaga euy. Anu duaan terus metot, tapi batan kagusur kalah hitut atuh cikikik si Toleng seuri mani ngagigik. Aduh, eta naon disada euy? Aduh, bau sia mani mabek. Doraka sia ngabekok ka aing. Dira jeung sabda asa diwiwirang, tepi ka ngahegakna terus eureun geus taak ayeuna mah. Teu kuat ngagusur si Toleng sabab kacida beratna. Malah Ki Gorda oge colohok menang sajongjongan mah ngaharulang eueuh nu ngomong. Nenyo kanyataan kitu teh si Toleng ukur nyerengeh manehna ngahajah hayang nguji kana pangabisa musuhna. Tetela karosong eueuh pangabisana tanagana ukur ngandalkeun tanaga kasar. Ari si bibi harita teh colohok lalajo si Toleng anu dibebetot kulobaan. Dina hatena terus naneda kanu kawasa hayang meunang pitulung. Tadi mah memeh datang si Toleng geus pasrah asa eueuh harepan. Rek kitu rek kieu oge geus teu jadi pikiran. Tapi sabada si Toleng datang harepanana daratang deui. Nun Gusti, muga-muga eta budak dipaparin kakiatan. Mugia sing bisa nulungan ka abdi. Kitu ceuk si bibi bari teu weleh melong ka si Toleng. Sedengkeun Ahmad dicekelan kuduaan, manehna mah teu loba pamolah ngarumasakeun teu boga kakuatan anu luar biasa kawas si Toleng. Sanggeus rada lila, Ki Gorda anu ngarasa kateter jajaten jadi ambek terus marentah ka anak buahna kabeh sina ngagusur si Toleng babarengan.
Rob kabehnya rekelan dengan si Toleng. Terus Ki Gorda milang nepi ka 3. Hiji, 2, 3. Raketak sarerea ngabijilkeun tanaga ngagusur si Toleng. Tapi mata kaget. Si Toleng mah tetep anteng nangtung kawas tadi teu ngabijilkeun tanaga jigana teh. Tapi bobot awakna ngadak-ngadak jadi berat alah batan batu segede leuit. Hayo sing tarik, betot, bareng. Anak buah Ki Gorda terus ngabijilkeun tanaga, tapi anger si Toleng mah teu rengrot-rengrot. Dira jeung sabda mimiti ngarasa cangcaya, kasieun mimiti bijil deui. Ngan Ki Gorda anu teu aya kasieun teh, manehna mah kalah beuki amok. Dah, ulah eleh euy. Ayeuna antep nu ieu tuh nu saurang deui gusur. Dewek hayang nyaho nah sarua beratna atawa henteu. Gebeg Ahmad ngarenjang. Manehna mah teu boga kakuatan kawas si Toleng. Red ka si Toleng tina sorot panonna kabaca yen manehna teh minta tulung ka si Toleng. Tong sieun jang. Pokona mah lamun urang can hayang init, moal aya anu bisa maksa. Kajaba mun geus barisa mangku jagat. Eta mah beda deui. Tenang we tenang. Keun sina beberegeg ngagusur. Gandeng siah kehed. Ih, kawing teh mani galak. Gep Ahmad pada nyekel kulimaan. Ki Gorda jeung Dira katut sabda teu milu nyekel sabab ngajaga si Toleng. Sedengkeun si Toleng teu eleh geleng, manehna ngocorkeun kakuatan gaibna kana dampal suku ditujukeun ka Ahmad sina rapet jeung jagat. Barang dibetot, tetela Ahmad teu ngarasakeun nanaon. Manehna asa nangtung biasa, sedengkeun anu metotna kuat kati beberegeg, urat beheungna ranteng, tapi Ahmad mah teu kagusur. Nenyok kitu bengong deui Ki Gorda teh. Kaget nenyok kajadian kitu. Setan atah elmuna nahaun ieu teh ha? Heh, kehed. Kunaon sia teh ha? Ngahina ka aing? Lain ngahina, Mang. Tapi uing mah can hayang init. Sabab pamenta uing can dicumponan. Sok atuh bebaskeun heula si Bibi. Sabab si Bibi mah teu boga dosa. Jeung deui ulah mamawa ka si Bibi eta. Da lain dulur uing, lain. Ki Gorda ngahuleng anak buahna oge eueuh nu ngomong. Lila-lila Ki Gorda ngareret ka si Bibi, terus melong deui ka si Toleng. Lamun si Bibi dibebaskeun, nah maneh daek milu ka dewek? Nya daek atuh, ti tadi oge daek aing mah. Boro-boro milu di talian oge apa daek yo. Dah, laan talina, si Bibi bebas. 2 anak buah Ki Gorda muru ka si Bibi. Bret, talina dikeuretan ku bedog. Atuh si Bibi teh mani bungaheun, gancang cengkat, sarta ngucap syukur alhamdulillah. Tong loba omong setan. Nam ka warung sia. Untung tetulus di leo. Ceuk anak buah Ki Gorda bari ngasupkeun bedog kana sarangkana, geus kitu mah nyampeurkeun deui ka Ki Gorda. Si Toleng jeung Ahmad sugema nenyo si Bibi geus salamet mah. Tapi melang keneh bisi sawaktu-waktu diganggu deui ku Ki Gorda. Terus si Toleng ngomong, bangsat, dengekeun ku si laing euy. Si Bibi eueuh hubunganana jeung uing. Lain dulur, lain baraya. Ti mimiti ayeuna ka hareup ulah rek ngaganggu deui. Lamun maneh kumawani ngaganggu ka tukang warung, ulah sambat kaniaya. Nyawa si laing tebusanana. Ngomong naon sia teh jurig. Nah kumawani marentah ka aing. Sia teh can wawuh ka aing. Ieu nu ngaran Ki Gorda.
jago kahot ti tatar kulon. Itu ceki Gorda bari nepak dada, nemongkeun kasombonganana. Manehna teu ngeunah ngadenge omongan si Toleng kitu teh. Oh, Gorda ngaran maneh teh da? Hehehe, hehehe, paingan kalakuan teh kawas roda atuh. Sagala digubung, sagala dibawa, sagala didupak bari babadug. Sabab ari Gorda mah golongan roda. Hehehe. Naon setan? Uing mah lain setan, oi. Kurang ajar dicekek sia ku aing. Ki Gorda geus teu kuat nahan amarah, sebrut narajang ka si Toleng. Angkohna mah rek nyekek, tapi si Tolengan sakilat metakeun sukuna, ditajongkeun kana angen Ki Gorda. Heat cekuk. Oh! Ah! Jengkang, blak nangkara, terus kokosodan bari gogoakan, dua leungeunna nyeklan angen anu karasa seueul jeung eungat. Anak buahna carolohok kabeh, rek maju asa-asa, sedengkeun si Tolengan sakali ngagibegkeun, tali anu nalian leungeunna geus pargat kabeh. Terus ngadeuketan ka Ahmad, kalayan tenang ngalaan tali anu nalikung Ahmad. Atuh mani corolohok dirajeng baturna teh eueuh anu wani maju. Hehehe. Uing mah hayang bebas ti tadi oge. Teu sudit teuing make kudu ngawula ka jelema gelo. Teu beunang dipercaya maneh mah, diajak ngomong kalah rek nyeke. Nya mending balik euy. Hehehe. Hayu Jang, urang leumpang deui. Hayu Kang, kuring ge da hayang balik, lapar ieu. Beuteung asa kukurubukan wae, ceuk Ahmad bari ngusap beuteungna. Teu loba omong deui leos si Toleng jeung Ahmad teh muru ka warung si Bibi. Pada melong ku dirajeng baladna eueuh anu wani ngudag. Bus duanana ka warung, kasampak teh si Bibi keur nyuuh kana meja. Lantaran beungeutna panas asa ting haream. Jaba awakna nyareri urut ditalikung pada nyiksa. Bi, kunaon nyuuh wae? Aduh, Ujang, bibi teh disiksa ku nu garelo. Ieu beungeut mani peurih. Kusaha? Nya, ku jelema anu tadi. Wah, Kang, lain hampuraeun atuh. Kudu ditumpes jelema kitu mah, nepi ka iraha oge. Moal eling jelema geus kalinihan ku iblis mah. Ahmad mani kekerot amekeun ka Ki Gorda jeung baturna. Tenang, Mad. Keun bae ulah rusuh. Nu kitu mah da moal ka mana-mana deui. Tangtu engke oge datang deui. Lamun maranehna narajang, ya urang lawan ayeuna mah. Kumaha atuh ayeuna? Nyokot cai atah, urang ubaran si Bibi. Ahmad nurut manehna gancang nyokot cai. Song dibikeun ka si Toleng. Harita keneh dijampe sarta diburakeun kana beungeut si Bibi. Aya berkah, diijabah ku nu kawasa, panasna leungit sapada harita, tiis teu karasa nyeri. Hatur nuhun, Ujang. Hampuranya Bi, gara-gara uing, Bibi jadi milu riweuh yeuh. Tapi sing percaya ka uing Bi, da uing mah teu aya niat nyelakakeun ka Bibi. Sakali deui, hampuranya Bi. Ceuk si Toleng, manehna sadar yen kasulitan anu kaalaman ku si Bibi teh gara-gara kalakuan manehna. Dihampura pisan, Ujang. Keun bae, da ku bibi geus kaharti ayeuna mah. Tapi kumaha atuh eta jelema anu garejul teh moal ngakalakeun deui ka bibi? Mudah-mudahan we moal daratang deui. Si Toleng jeung Ahmad reureuh di warung. Manehna boga niat rek meuting di dinya. Bari sakalian ngajaga si Bibi bisi kumaonam. Malah mah Ahmad teh mantuan beberes, mantuan bebersih,
sabab si bibi mah capeun jaba baluas keneh deui. Mitra sadaya, hanjakal pisan waktos ngatenyekapan, kanggo dinten ieu urang cekapkeun sakitu heula nya. Insyaallah enjing pageto urang teraskeun deui. Kumaha ketak Ki Gorda salajengna, antos terasna dina cariyos Rusiah Tanah Warisan bagian anu ka-40. Sakitu anu kapihatur, permios, cag.